Panteng Pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hansa dengan muka tunda carius nyambung juduna duriat ke bawah ajal. Yudongin peramicara sadaya karangan koswara ayina terincak bagian ka 44. Sekali kabunten para wargi sadaya mangga urang teraskeun hanca dongeng nuju duana nyaeta duriat kabawa ajal karangan Koswara. Harita teh mun teu lepat mah sukma ditepangan ku Neng Yantinya, padahal Neng Yanti parantos di dikieuna duka titinggalian wungkul, duka sawangan wungkul, duka naon atuh, duka lamunan gitu mangga urang teraskeun. Harita para mitra panto nutup kumane dibarengan ku angin nungah hiliwir deui-deui sukma babacaan. Kakara ayeuna manehna sadar yen dirina teteh laparna teu ngalamun. Nepi ka ngalaman kajadian saperti bieu nu tumiba ka dirina. Tapi deui lalamunan saukur lamunan da ieu mah teteh lapisan kajadian-kajadian luar biasa. Hiji kajadian nu aya pakuat pakaitna jeung jiri lanceuk Neng Yanti. Bingung ye. Bingung karasana ku diri aing ayeuna. Beuh teu sangka diri aing baris ngalaman kajadian kieu. Milih mananya, nukudu dipilampah, mana nukudu dituju. Ngarasa bener-bener bingung keur diri aing. Aduh. Tapi hayang nyaho pamadegan imas kumaha ye. Lamun hal ieu ku aing diobrolkeun jeung manehna, lantaran ajan kumaha. Tetega aing kana kaayaan jenatna Neng Yanti nu maotna panasaran. Mun kumaha di lamun imas keukeuh dihayang kawin jeung aing. Kumaha lamun imas mun pisah ti diri aing. Emang aing itu tega, tapi lamun kieu kaayana mah saeuh pamustunanana. Mulai tungtungna, tapi karasa deui. Kayaah jeung kabelana, katut pangorbanan ti Imas bisa jeung pihak. Moal boa diri nyisari bakal leuwih parna geringna. Malah tu mustahil nepi ka hanteuna lamun aing henteu ngawin ka manehna. Duh, bener-bener bingung keur diri aing ayeuna. Sukma mang sakiwari bener-bener bingung. Jung nangtung leo sukma asup ka kamarna. Goledag na goler bari nangkarak bengkang. Lamunan mah deui-deui kumalayang kanu anggang. Mata harita ningali kaluhur. Harita tetep pesukma susah pikeun mutuskeun masalah nu kasanghareupan kumanehanna.
Susah keur nentukeun pilihan, kudu kasaha sabenerna manehna ngeunteupkeun ka asih jeung ka cinta. Cinta memang pohara rosana ka diri Nyi Imas, tapi sigana kawin mah kudu kanisari ngarah manehna bisa ngalaksanakeun amanat Neng Yanti. Kitu tungtungna kacinekana pamungkasna ti Sukma. Dina hiji waktu, dina peuting eta Juragandulah jeung Bumimi keur ngagugulung Nyi Sari. Ti saeulisna Sukma mulang Juragandulah jeung Bumimi arasup ka kamar nu dipake ku Nyi Sari. Ngan bedana ayeuna Nyi Sari henteu ngagoler deui, tapi diuk dijieun Bumimi manehna nerangkeun kajadian nu bieu ka alaman. Kabeh didongengkeun ka Juragandulah jeung ka Bumimi satarabasna. Eueuh nu didingding kelir di sinang siloka ka indung bapa meureng ka juragan. Eueuh nu disumput salindungkeun. Ya moga-moga atuh Sukma bisa nangtukeun kaputusan dina waktu sagancang-gancangna nyapananya. Oh, nya kitu ibuna lah. Ngarah puguh ka urangna pikiran nunana. Tapi urang teu bisa ngeneulkeun ka Sukma wae atuh ibuna. Hayu maksud apana kumaha? Bumimi tacan ngarti kana omongan jadi salaki. Urang tetep kudu nepungan ka Badira jeung ka Mueme. Urang kudu ngabadamikeun soal ieu pangpang nama bisi pamikirna Sukma goyang dua kleo. Popona mah nutu panceg. Pangpangna mah Nyi Imas kudu jadi bahan pamikiran ye. Kukituna isukan isu keneh apa rek nepungan ka Badira jeung ka Mueme. Jadi apa rek enjing kaditu nya? Kumaha atuh da meureun ibu mah moal tiasa nya ngan panginten apana bade arisan meureun. Arisan di mana? Itu geuna make di mana sapaos anu teu uninga wae. Arisan di Cileunyi atuh apana? Apana tiap dinten Minggu ge sok di dinya di Bumi ye Ibu Sumarni. Pios enjing ibu mah teu nyarengan oge nya. Ya teu naon lah, bapa we sorangan tadi tu. Mung eta sintiasa nyariosna apana? Atuh lamun aya keneh Nyi Imas, acana taya salahna lah mun diolo-olo we diolo kitu. Sidang ajauhan Sukma ngarangkeunna Sukma tulus ka anak urang kitu. Yalah. Pokona mah kamalina kacida teuing we Sukma lamun teu daek nerima kana maksud urang teh meureun. Nyana mau ngapana abdi ge alim, ari kudu cara mamaksa mah, sanaos leres aya amanat ti Neng Yanti heuh ti anak urang, sakumaha nu katampi ku Sukma cenah kitu? Nu tetep we abdi mah ngaharepkeun ka cinta nu suci wening ti Sukma teh. Pokona kitu, jadi nu penting malah. Heulah, pokona mah jadi kahayang urang mah lamun sari dikawinkeun teh kudu Sukma nu micinta kitu. Kumaha sari kira-kirana? Mun apa oge ibu, pokoknya mah abdi mah teu nikah hoyong cinta pupulasan. Sanes nu kapaksa tanapi dipaksa. Ku kituna mugi apa sang ibu boleh bade nyentinakan kakasaran ka Imas karunya apa? Pok Nyi Sari milu ngomong sanajan bari harosos. Tapi Nyai apancek Nyai ge, Nyai moal tenang nyahirup pamana Nyai teu kawin jeung Sukma. Nya kitu apa jeung ibu ge moal tenang nyahirup, moal tenang di hate lamun Nyai teu bisa kawin ka Sukma. Nu penting mah deudeuh yeuh. Dedeh, ibu jeung apa teh kahidep teh. Pokona malah lantaran hidup ngarepkeun kitu hayang kawin jeung Sukma. Inget sajenatna lah ibu jeung apa teh jadi pokona malah hayang kitulah. Nyampurnakeun si jenat kitu maksud teh. Namung ibu sanaos memang kedah ikhtiar, kedah usaha abdi mah teu ngarepkeun pami kedah ku jalan ka kasaran mah. Mula moal atuh da ibu geleng budak leutik. Pokona mah bakal ku cara nulantip, ku cara nulemes lah. Geuna lain kitu apana? Nya puguh atuh da sigana kecang lah. Najan ku cara ilahar ge piraku Sukma teu nurut. Nya kitu di Nyi Imas piraku manehna teu narima lamun ku urang dibibita mah ku duit loba ngarah manehna ngajauhan Sukma. Ulang ngaheroan Sukma, ulang ngahihileu dan Sukma kitu nu penting mah. Nya nu mawi saeuna mah langsung ngesaurkeun engke ka Badira jeung ka Bumimi waktuna kawinan barudak ngarah gancang ge puguh. Ke geus kawin mah dina gede keneh duriat asa piraku lamun Nyi Sari kudu nepi ka pegat deui asa piraku lamun Nyi Imas ngaheroan tuluy-tuluyan. Nya lah memang kitu ayeuna mah geus tarik kawin lah. Ibu, apa abdi asa nalangsa ku kaayaan Neng Yanti? Teu sangki geuningan anjeunna teh bet marakayangan. Alatan tadi ageung keneh duriat ka Sukma. Dosa upami abdi teu tiasa ngalaksanakeun amanat Nyi Yanti. Tangtu bakal tugenahna. Nu parantos aya teu aya di kieuna. Sebisa upami teu nikah sareng Kang Sukma abdi teh. Namun sanaos kitu abdi teh karunya ka Nyi Imas. Mangka Nyi anjeunna tos bebela ageung pisan ka pihak sepuhna Kang Sukma. Nya kitu ngelaan Kang Sukma ge apanan tos teu tiasa dileuleungi kitu wae ibu.
Geus lah Nyai, ulah seueur emutan bari ngagedu penting mah ieu laksanakeun. Cara-cara mah kumaha ibu jeung apa nu penting mah. Ayeuna mah sok rasa sarekeun atuh geus-geus penting ieu teh. Kade sinti baranya ulah loba pikiran bari oge. Sahartos. Doakeun bae ngarah apa hidup lancar dina nyieun tarek angke. Mangga tantos didoakeun pisan ibu apa. Popona mah sing tenang ngahibat di depan aking. Ulah loba pikiran, ulah loba lamunan barina oge. Ah, sing tenang we. Lantaran apa jeung ibu moal satengah hate dina ngoning narekahan ka hidup teh supaya hidup bisa ngahiji jeung sukma. Apa ibu hatur nuhun kana kasihan ti apa kali ti ibu. Katambi pisan ku abdi hatur nuhun. Sanggeus wareg ngobrol jeung beberapa hate kanisari. Padulah jeung bumi kala luar ti eta kamar ningalkeun Nyisari harita teh para mitra sadaya. Angkeur sorangan malah malangsung ka kamar sare parantina pataligeus pohara peutingna. Juragandula jeung bumi teh geus tunduh nu eueuh babandinganna. Sora kohkoh di garduh rona nu aya di kulonin imah juragandula. Bisada harita teh dua kali tanah puting. Geus semanjing tabuh dua puting geus wanci janari. Najan memang geus janari Nyisari memang kacan sare. Manehna masih keneh ngalamun ngahuleng loba pikiran. Ras deui kana amanat ti indungna. Hiji amanat pohara beuratna tapi memang wajib ku manehna kudu dilaksanakeun. Harita para mitra. Bari jeung padulah ulah nyahun. Inget kadinya ngalamun Nyisari beuki parna pantes lamun teu bisa gagancangan sare oge. Dosa gede lamun aing teu ngalaksanakeun amanat ti indung aing nyatana emak amanah. Nya aing apanan anu kudu ngalaksanakeun sakur amanat anjeunna. Najan kumaha aing kumelar ka alam dunya, emak amanah nu jadi cukang lantaran. Aing lahir ti emak amanah lain ti bumi mi. Karasa kumaha sangsara tungarana hirup aing belasan taun babarengan. Jeung nu jadi indung bari jauh aya dina pangumaraan. Mapai-mapai nanyakeun jadi bapa teu kapanggih keneh. Kapanggih geus boga pamajikan bari geus boga anak awewe nu geus parawan. Hanyak hal geus maot. Tapi aya untungna keur aing. Ku geus maotna nu jadi adi. Nungulkeun pikeun aing mah. Hartina mah. Heueuh. Jadi aing leuwih tenang. Mudag cita-cita. Jalamun aing. Boga adi tere mah geus tangtu we beureun aing teh loba halangan. Hareungan dina ngoning mudag cita-cita. Sing kudu rikip, kudu lemes ngaracaina herang laukna beunang. Nara cita-cita bisa tina kanan saluyu jeung jadi angan-angan indung. Jeung bapa tere aing nyatana bahadurga. Sanggeus tilu minggu kurang leuwih aing ngahiji jeung indung tere. Kakara peuting ieu aing bener-bener inget ka emak, emak amanah. Pedah aing keur gering meureunan jeung ah. Aing geus tepung jeung jenisna sukma memang bener-bener aing bogoh ka manehna. Padahal mimitina mah ngan sakedar hiji sandiwara ngarah indung tere aing nyaahin. Ngarah apa bener-bener nyaahin ka diri aing. Jeung kalunya peda apak jeung ibu keur kalalebanku nu jadi anakna. Barini maotna teh alatan teu di satujuan ngayakeun hubungan jeung sukma. Na aing bakal laksana kawin ka sukma. Ah, memang kudu laksana ngarakan album ini beuki gede. Ngarah beuki bener-bener resepkeun ka diri aing. Nya kitu ayana aing engke laksana kawin ka sukma. Apa ge bakal nyaahun pisan mun geus kitu. Sigana naon bae kahayang aing tangtu baris ditenekanan, baris dicumponan. Ngadoakeun ngarah cita-cita urang tiasa enggal tinekanan. Abah Bahdur gaduakeun abdi. Ngarah naon nu jadi udagan urang tiasa kahonta namun kedah sabar. Margi jalan nu disorang memang tarahal jadi ti kitu. Abdi ge teu hoyong lamun kudu pucara kasar-kasaran bisi matak cilaka kasarerea. Para wargi sadaya, harita Nyisari ngocomang si horeng. Aya sutradara engal dina ieu dongeng teh. Sutradara engal nyata Bahdurga. Minangka naon anjeunanana Bahdurga para wargi. Dina ieu dongeng tangtos beuki mebut meulit. Kumaha terasna ieu dongeng tangtos langkung rame. Kumargi aya sutradara engal anu nyieun lalakon sangka Nyisari kudu kitu. Para wargi tetelapisan manehna ngahiji jeung bumi katut padula sajabana ti sakadar hayang riung pulung jeung nu jadi bapa. Pedah pisah pikeur budak keneh oge ngabogaan pamaksud anu mandiri, saluyu jeung kahayang bu amanah,
jeung Bah Durga nyatana ilungna asli jeung Bapa Tere Nyirasari Ratnasari. Ayeuna aing ngarasa lilis sapulang sami. Awak lesu taya tanaga. Duh, sok sieun aing katutuluyan gering. Sok sieun aing terus parna. Mun aing parna komo mun nepi ka tilar dunya meureunan aing moal bisa ngalaksanakeun kahayang emak jeung Bah Durga. Cerana naon sababna sadatangan aing ka ti aki cipta. Aing ngabe terus gringki awak leuleus dungse jaba mineng batu diubaran ku ubara mah teu daek pecage buka ubara nu teu manjur atawa mang panyakit nu mantangul atawa bandel Bah Durga mangkeun abdi ngarah abdi tiasa aing ngacageur ngarah abdi tiasa ngadeukeutan sukma ngarah tereh tina kanana anu jadi udagan urang ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Sabenerna tadi nyisari ngan sakadar hayang nyenangkeun hate. Bapana jeung indung terena pangadaek dileremukeun ka sukma. Tapi ayeuna sanggeus papangi jeung sukma secara langsung. Bet jorojoy rasa bogoh muncul tina tungtung ati sanubari. Jabati kitu memang manehna ge sadareng ngarah cita-cita nalaksana di jalan lintang kudu ngampir kana sakurepa karepan bapana jeung indung terena. Hanjakal ayeuna manehna keur ngarenapan gering sagala rupa. Harita anu keketrok kana jendela kamar, nyisari curingha. Saha? Manehna tumanya, Akang. Téma anu ti luar lalaunan ngomongna tapi jelas kadenge bubuhan kaayaan peuting keur jempling. Sora Kang Tanu, nyisari nyebut hiji ngaran bari hatena deg-degan sok sieun lain nu dimaksud. Tapi manehna apal kana eta sora. Nya buru jendela mah buka. Akang mau ubar ke nyai ngarahnya yang ada aman. Mangga. Nyisari gancang deketan palebah jendela kamar. Berai dibukakan, berai di luar saurang lalaki nangtung papakean sing sarwa hideung. Sareng saha kan? Nyisari nanya sora laun pisan si ganu hangharewos. Akang we sorang aja, tapi ubar ka nyai. Ngasongkeun bungkusan eta jalma gancang di tampanan ku nyisari. Mak uningan akang ka dieu? Jadi apa ti emak? Anak kuartos naik cedawang, ingal kadieu. Sauna eta lanong sajami ti baris ngadamangkeun deh.
saliranya bakal langkung cahayaan. Akan mualami bila ayah nunganyahuankan, serang bilih kabut jenung siang, sana situ sana gampi le kapayun tepang beli. Ayo nyai dikandung ku akang. Mua kalah betulah kan? Mua nyai, mua jong-jong. Serang bilih ayah terangin, tanapi nuning aliun wayah nawenya. Yuk akang berbangsu. Mama kan sahurkan ke emas serang ke abahnya. Mugi sing sabar, tidak acan hasil gitu ralancang urang. Tandos ku akan dilugikan. Yuk aduh, selamat cerita. Sok janilan tutup mandi. Leos etala laki pakaian sing sarwa hidung ngaleos ningalkan imah juragan dula. Limpang kawetan kini merah putih nanu poek mongkling. Gesat gesut misari nutupkan janela kamar kalawan cetrek kunci nanti kuncikan bari si dendang di nabi wiris bang gancang bungkusan kunisari dibuka brehte. Hah? Kini imah permen? Lain dengan kebegna jeng ruasin kini sari mamang saharita. Barang manehna muka bungkusan pamere ti si jajakan bieu tas mangihan manehna. Lantaran eusi eta bungkusan teh nyata permen. Pertela bisa jerona permen atawa es bonbon tilu siki. Sakedapan panon mencerong kana eta tilu siki es bonbon atau permen. Bari dina hate Nyi Sari ngegerentes. Hingga geuning disebut ubar, kaya lian permen. Ieu mah siga permen biasa nu sok dijual di warung. Permen nu sok didalahar ku barudak leutik. Nanya itu mah tak cager keur diri aing. Tapi maknya kang tanu ngabohong. Ah, naon wae akibatna ieu permen ti banana aing keneh ku aing rek didahar. Tilobat catur para wargi sadaya. Ang permen teh ku Nyi Sari didahar. Sanggeus dibuka cangkangna beak hiji kop nu hiji deui. Malahan ti banana geus beak dina waktu anu teu kungsi meakeun 10 menit. Anehna barang geus beak ngadahar permen nu tilu teh karasa Nyi Sari meumeng. Awuh bejana rasana jeung permen biasa. Awak Nyi Sari ngadak-ngadak jadi seger muncul dari tanaga. Rasa lilis bungse ngadak-ngadak jadi deung. Diganti ku rasa seger sakujur awak. Nah kitu deui nu tadina awak karasa panas tiris teuna normal, sakumaha biasa, sakumaha saasal tadi memeh manehna deui. Ngarasakeun eta kaayaan lain deui ngarasa sugemana hate Nyi Sari mangsa ayeuna. Mohon emak, najan emak tebih ti abdi. Tapi emak pohara merhatikan karena keayaan abdi. Kalayan emak teh burung uninga karena keayaan abdi nuker udur. Sehat emak abdi teh, ayu nama, teh sakara-kara. Keajaiban ayu nama memang geus karasa ku diri ayu, geus tumiba ka diri ayu. Moga-moga emak naon di cita-cita ku urang tiasa engal tina kanan. Goledag ngagoler bari hate namah ngarasa sugema. Harapan endah mangsa-mangsa endah nubaris kasorang ku manehna ngalangkang dina kongkolak matana. Manehna yakin naon nu jadi harapan baris dina kanan, saluyu jeung harapan nu jadi indung jeung bapa terena, nu katelah Bah Durga teh. Reup pisan harita Nyi Sari sare, blig-blig pipireun imah anu sadana leumpang ngakebling. Harita teh para wargi sadaya. Sora dampa suku sakapeung kadenge. Sora kalakai ngeresek katincak si jajelema nuker lumpang pipilun ima. Seor-seor angin nyeor, bari dadak-dadakan angin leuweung kalerin lembur duka palebah pasir, duka palebah mana ta, duka palebah pasir kodot. Bari harita disada meni meleuweung kadengena ku Nyi Sari matak pika sieuneun, matak pika keuneun. Daek teu daek para mitra, ku ngadenge eta kaayaan Nyi Sari jadi curingat. Bari ngadadak manehna ngarasa sieun jeung keung nu eueuh babandinganna. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
sadaya reg sora nu leuleumpangan teh eureun. Najan kitu kaayaan nu mata keueung jeung sieun tetep marengan manehanna. Angger karasa ku Nisari nu keur nyileuk sorangan di jero kamar. Teureun leuleumpangan teh saha nya? Cing aneh diri aing make ngalaman keueung sagala rupa tara-tara ti biasa. Hayang leuweung melewung eueuh eureuna. Hate Nisari ngocomang teu kedal kaluar keur kitu ngeung ku Nisari kadenge. Sora awewe ceurik hebari nuweung kanyarian, sora melas melih jeung leles-lesan. Jajantung Nisari kadenge nu ceurik beuki leles-lesan sarta sora nangandung aweuhan ngadak-ngadak ratung tutunggulan. Harita malahan mah para mitra asa rek murag-murag we jajantungna najan kitu ceulina beuki rancung-rancung wae. Hayang jelas ngadenge eta sora nu sakitu matak pikawatirinana. Teteh Sari. Oh, sahanya dek nyebut ngaran aing, nyebut teteh ka diri aing. Nisari ngagerendeng ngomong sorangan. Bari panutipna mencerong kapala bah jandela nu kumanehna bieu geus ditutupkeun. Teteh, ulah heran. Ieu abdi Yanti mugi teteh kerah makalan teras supados teteh laksana nikah kekang sukma di bakal bagja bakal tenang. Seor angin ngegerebuk bekilila beki jauh tub nepi kalas ngateka dengan naon-naon deui. Nyakitu sora nu ceurik jeung nyamat-nyamat ngaraneng Sari ayeuna mah geus jempe teu kadenge deui. Hah? Aya-aya we gogoda teh. Kayang anjeun baris dilaksanakeun ku teteh. Najan tadi dina teteh teh teu bogoh ka sukma tapi dina mangsa teteh. Aduh hareup panjang jenisna maksud tadina ukurnya niwara. Kasilih ku binih rasa bogoh anu mimiti mekar. Ukurnya niwara ayeuna mah. Sanjana teteh boga maksud lian. Tapi tetap teteh baris berjuang satekah pola. Nah teteh bisa ngahiji jeng sukma, kalayan teteh bakal minta reka. Mu alus mun si imas kekeh bogohin ka sukma. Tumpung nanyi Sari tepisan Sare nepi ka isu. Malah nepi ka brai berang manehna teu kungsi Sare sakerjep-kerjep acan. Nu aya mah utekna ulang mikir. Neangan aka tarekah nulantip sangkan ka sukma laksana. Oge sangkan kahayang jeung pamaksudan indungna nu diamanatkeun atawa dibikeun ka manehna bisa kalaksanakeun. Poe isukna isuk keneh padulah geus dangdan, malah harita geus rek cumung pisan init. Bumimi harita nyampeurkeun ka padulah. Anu keur ngageluguk nyuci kopi dina teras imah bari ngareureungkeun baceona, ngadengekeun baceona sora manuk-manuk. Nu suka bungah mapag datangna beurang. Kabeneran langit lenglang kaya aling-aling. Janten apa bari kaci ulur ayeunanya? Cek Bumimi bari jeuk diuk dina korsi sejen, korsi hoe paragi isuk-isuk dariu. Tehnya apa teh? Pan ibu nama we ka Bandung lain. Kaci leunyi, padulah ngareret ka Bumimi bari ngarinyu. Nya, tapi kumaha atuh lamun ibu ka Bandung? Engke sonten we atuh ayeuna mah. Mending kaci ulur heula nya, bakuna mah ibu teh panasaran lah yang nyarita panjang lebar jeung Ambu Eme, oge gede-gede nama hayang nyarita ka Nyi Imah supaya manehna bisa gancang balik. Ngaran teu cicing di Imah Bahdira kitu. Cek Bumimi. Kajen sore kacil Nyi kitu omongna lantaran manehna ngarasa panasaran. Hayang nyarita ka Imah sing dianggapna mangrupa hiji panghalang kana maksud manehna. Ongkoh bade arisan, aya resiun geus ditantoskeun watos, nanti bisa disontenkeun maramita. Aya arisan, aya dangarena ge riung atuh. Musyawarah kita dari umum pulung dari arisan keluarga atas ditangtos kita tiasa digeser-geser waktu sana kajabi upami memang arisan anak santan gitu mah gak orang keras ya lu ya halus gitu gak apa percaya ku ibu manu nyaritana segar upah aja tentu bakal beres atuh ya tuh mau pengisukannya ah reka bebe jahilah kasih nyanyi tau mah tau karunya bisa sare keneh gue orang garah gancang beres. Bumimi jeung padulah buru garasi mobil, tekung silila geleser mobil maju. Kaluar ti pakarangan eta imah gedong sigrong maju kawetan mapai jalan jajahan. Waktu sarua jeung harita mangsa isuk-isuk Nyi Imah geus ngariung ditepas imah di sanghareupan ku Bahdira. Ambu Eme,
Jeng supna bieu Nyimas geus pamitan ka Bahdira jeung ka Ambu Emeh. Yen ayeuna keneh manehna rek balik ka Bandung, geus sono hayang bisa sagancang-gancang ngariumung pulung jeung nu jadi kolot. Oge era pena geus heubeul ningalkeun pagawean lebar lamun kudu nepi ka lapur kitu alesan Nyimas. Bahdira jeung Ambu Emeh teu bisa majar kumaha lantaran pamitanana Nyimas teh sasat setengah maksa. Nya maranehna teu burung idinan. Ngan sukma harita pagawean teh ngeluh ngahuleng we. Barang ngadengnya omongan Nyi Imas yang maneh narek balik ka Bandung. Nyai, aya naon Kang Sup? Patak naon ulah wakang mulih ayeuna atuh da Abah kali Ambu sono kene. Resep kene sasarengan sareng Nyai nyakitu di akang. Jadi ti sono kene teh panten moal aya batur pakukumaha ari teu aya Nyai mah. Ngasoheula para wargi sadaya ngasoheula ngaso. Saritanya Rios. Kang, rupina ayeuna mah tos waktosna abdi kedah wangsul. Margi tos langkung tilami abdi aya di dieu, jabat ti kitu apanan akang nage tos salamet. Ayeuna mah tos tiasa riungung pulung sareng para sepuh sadaya. Kuhal eta pisan widi teu widi abdi bade nuhunkeun widi we. Bade wangsul dinten ieu keneh Kang Sukma. Mugi ku akang ulah diwagel. Nyi Imas najan kumaha manehna geus panceg pamadegan. Geus pasti kaputusanna narek balik dina poe arita. Arita kene geus moal bisa dihalang-halang deui. Upami kitu mah upami maksa mah nya taya pamanganana Nyai. Da teu kitu ge upami leres taya tos maksad. Akang teu aya hak kana halang-halang kana maksad Nyai. Namun panginten ku akang kedah diajapkeun ka Bandung margi teu ka kawidian akang teu upami Nyai mulih nyalira. Kang Sukma sarios teu kedah diajapkeun sagala rupi Kang. Margi kahijina akang bibihna repot di dieu salajengna bilih aya ning sari engke amengan ka dieu anjeunna tangtos baris tiraos manah upami amengan geug akang teu kasampak geug aya wartosna yen akang ngajajapkeun ka diri abdi sawios diri abdi mah tos dewasa tos tiasa ngajaga diri pribadi Kang Nyai Kang antawis akang sareng ning sari caya hubungan khusus caya hubungan mandiri ukul kenal biasa bari apanan tepangin besa kali. Taya imutan sanes diri akang, lintang timan nyangkin bebarayaan bungkul, Nyai. Kukituna magini ulah sangka nu lain-lain. Tema sukma nyimutan kaayaan dirina nusa benerna. Padahal apan manehna kiwarikeur bener-bener ngerasa bingung. Bingung lamun nepi ka teu laksanakeun Nyi Sari ngandung harti teu satia kana amanat jeung wasiat. Najan nya manehna ka Nyi Imas gede kacinta jeung gede duriat. Tapi ku ayeuna
keur diri mah asa susah keur nangtukeun pilihan. Kitu bingung ieu kieu kumaha pikiranana Sukma sabil. Kang Sukma, dikawit aina ka payun rupina asa langkung sae. Payunan we nyisari sing jongjon. Picinta sagembleng nalir ka pungkur akang micintakan Nying Yanti. Jeung abdi malah anggap poe teu pernah kenal, teu pernah tepang. Nyai, ulah sasauran kieu, ulah nyaur kitu sanaos kumaha. Kacinta akang ageung keneh ka Nyai batang ka nyisari. Ya bati kitu akang can amutuskeun naon-naon apana. Akang teu acan utuskeun naon, mari akang mah ngaros bingung kitu sanes. Naon dimaksud ku Nyai teh? Sakedahna mah akang teh ngarangkeun namung teu naon-naon bilih akang hilap mah. Kaemut ku abdi, kaimpleng ku abdi ayeuna mah akang teh nuju keder emutan, nuju bangring emutan. Ka abdi kumaha, ka nyisari kumaha kitu sanes? Bade gap ka nyisari kalayan ngalayanan ka cinta nyisari karunya ka abdi. Pada abdi tos melaan ka akang, pada abdi tos ere korban kanggo diri akang sareng sakulawargi. Ari ngalayan abdi komo menepikeun ka kawina sareng abdi. Akang bingung margi ngamutkeun yen sepuh sari kalintang pisan ngaharepkeunana kanggo nikahkeun akang ka nyisari. Etang-etang ngagentos Nyianti nu parantos tilar dunya. Jadi ya, kitu akang bingung deui kana aya serat amanat. Amanat atang ti wasiat ti jenatna tilas papacangan akang yen akang kedah kersa nikah ka nyisari. Ngarah anu parantos mulih tumaninah aya di alam kuburna. Moal marak kayangan deui upami tos laksana nikah mah antawis akang sareng nyisari kitu sanes. Teu kedah mungkir sagala rupina kang abdi terang. Ayeuna komo nyisari teu apana nuju teu damang bales. Kukituna maryogikeun ka asih nu cilik putih celak herang di diri akang. Karolanong anjeuna anu mujarab. Kuhal eta pisan tos teu pantes deui lami-lami aya di dieu abdi teh. Tos lami teh ngantun kecepuh sareng ngantun geun padamelan widian aing ngali bade wadangsul. Hay ulah nyangki kamalinaan teuing bageur. Sanes kumaha akang tetep mecintakan Nyai Sukma ngomong leuleuy. Namung ka nyisari ge abotna. Mecinta di sanes. Akang mah tiasa ngantunkeun sari margi akang mah terus terang ditutur-tutur ku arwah Nyianti. Mekeun mah lah mending kana abdi ngalehan lah. Waktos nasee para wargi sadaya dugi ka dieu heula carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Tamih rame ieu dongeng para mitra muter ya cinta segitiga. Atuh salajengna aya tokoh-tokoh sanes nu dipengker nu tiasa tiasa kagambar sebagai naon anjeunna teh kitu. Minangka peran kumaha anjeunna? Model Jang Danu tuh para wisata Lembah Durga teu acan tecan kagamar kumaha peran anjeunna tanapi minangka nyekel lalakon naon nyekel minangka peranan kumaha atawi minangka saha mangga para wargi sadaya urang antosan enjing yuk lami kana hidongeng para mitra meubeut meulit muter gitu bade nyisari nu kawitna bade ngaruntuhkeun bade maksad yang merowot harta bana nu jadi ieu bapana jeung indung terena akibatna anjeunna make kebong royatu kusukma pan pungut tar teu puguh ya para wargi mangga wilujeng kantun bae permisi.